Galak euy. Bangun lolong atuh karunya aing euy. Bere duit tuh. Bere duit lah karunya euy. Ayo. Ah, benar lolong ini. Lolong euy. Karunya euy, bere duit lah. Bere. Ah, kalau goceng. Ya, Pak, punten Pak, ieu. Wios sekedah. Ih, Kedah, wios. Pak, ieu wios abi mah, Pak. Wios, Ikhlas, ikhlas abi mah. Ya atuh. Nuhun. Jadi nu ieu. Aya ieu ladang nunutan di jalan. Ai ai barudak ku ayeuna balalager kitu nya euy. Sosialna hade barudak ayeuna mah nunutan bere 100. Rek meh goceng embung. Ayeuna anu lolong teh anu 100.000 cokot anu goceng henteu, Gung. Tanyakeun tuh gorok teh. Wah, buah buah buah. Lolong teh. Anjing ditipu duit aing udah, Gung. Woi.